Di mana Genot teh jeung nu kumaha di rupana euy. Lah, aing mah pamajikan teh sabong-abong. Hayang teh sama ku Genot teh ngeunah na Genot lah. Kieu lain di Genot teh euy. Ning pahang ya mah euy. Aduh. Kena dahar ya mah. Dot. Dot. Hayau. Wai wai nyau. Dut. Kunaon sih kadut? Ieu nu gelo. Aran aing lain kadut. Aing can murag paing. Paham? Kunaon sih kadut teh? Dut. Nih, pengaruh tidak? Ya aing mah jadi bahasa Cina. Aja geura. Hai, ngaran aing Canuk Tang. Aya. Ah, sok jadi nurutan naonan. Naon, Dut? Lah. Kitu aja lu mah teh. Si eling. Bet eling aing mah. Nah kunaon kitu uing? Cek aing pengaruh tina dukun eta, Pak. Dukun naon eta? Tuh, ieu Cina aja kana mah. Nah, ngaran naon ka dia? Aing jadi tanangan Genot ku pamajikan nu kumaha Genot teh euy? Yo, aduh ke yo, Genot mah yo. Cek nyaho atuh. Ha, apa soran genger aing mah. Tah, nu kieu Genot mah. Ai tadi ngaran nu kumaha tadi? Ah, cek batur Genot cenah. Nu kumaha tadi? Tuh, nu itu tuh udah cek batur mah cenah eta teh genger. Astagfirullahaladzim, salah. Tah nu kieu Genot teu percaya. Lain. Oh, bener bener euy, bener. Aduh, aing nyalahan euy. Dia nu nikmat mana dot teh? Pahang anjing. Cek aing ngeunah. Tah nu kieu tah. Tah nu kieu. Ieu ieu. Bawaan ka jangke ka pamajikan nu kieu sing loba nya ngaranna nya. Oh, siap. Heeh, heeh. Nu dot nya. Heeh. Lebok carekan kuen. Pak. Woi. Gila. Gila tuh. Saraat nu aing kutakan teh. Saruan urang ge. Kamari gede saya aneh aing euy. Kamari teh gede wa. Ditinggalkeun balik ieu saat deui euy kumaha nu ieu. Lain dot teh. Mana lila kena di sawah? Lila atuh nu. Mau mau dot teh? Henteu. Lamun arek balik mah kajeun ka dieu ke? Teuing urang mah pokona mah arek berarti ngoyah naon tanpa ruguh urang mah. Pokona rek neang cai, rek neang ududeun urang teh ka ditu. Atuh kieu mun balik ka pamajikan aing pangmakeun udud jeung sangu. Oh, siap. Gitu aja. Oh, siap. Tidak mun bangaken euy saat euy. Kade bisi aya nu menetan nu nya. Siap. Yo, Wak. Ku aing lamun aya nu balik keluar. Aing tinggalan begitu mah. Aman kok nya. Ah, sok lamun teu ku aing sabubukna teh jelema. Oh, jik jik balik ku jik lah. Teu kaur gede pare aing. Jik lah. Heeh, laganya. Oh, siap, siap. Kade teh ngoyah naon gua mah. Siap, siap. Sepatan ku aing, palet. Siapa terlek nang cai-cai acan kasolokan. Bisa nyaho ku aing di peletan ge. Baik kitu ku aing. Palet ku aing. Oh, ya aman ku aing. Wah. Naon aing tah ku aing. Palet ku aing. Sok daek ku aing nang kasolokan keher teh. Oh, ku aing ini lah. Awas ya ku aing kadut. Aing mah geus teu percaya ku omongan sia teh aing mah. Aing mah moal api-api balik sotenan aing hayang nyaho ku aing ek diintip. Saha anu sok menetan eta colokan sawah sia ku aing. Tambah ku aing teu ngareunah hate lah si kadut masalah deui ku aing. Tuh, geus leumpang kaciri ku aing. Si kadut ayeuna mah. Pelet. Bisi hayangnya oping sok menetan cai teh aing ping teu nyaho mah. Salek neang simping lah. Naon mah kitu mah ku aing. Palat kabeh ge ku aing mah. Alus euy. Ya geus kabeh juga. Siga mah kabeh. Cabok ping. Hah? Nya. sia dideuleukeun ku aing teh. Aing teh api-api rek balik teh goblok sia. Hayang deuleu sia teh. Aing mah curiga tiba teh ge sia nu sok menetan sawah aing teh sia.